Lim, apa bantuan jang? Berat ya geningan. Hari mana yang ngeus mandi teh? Atos bah. Syukur. Nah, pas itu. Ya. Bah, kali ini diangkat. Udah angkat. Iya, ya, Teh Jang. Bah. Ayo naon, Jang. Buang terjadi, Bah. Buru seberangan aja. Yeay, segala payah deh. Dorong weh dengan bengkel ah. Ampuni payah wae si kukut. Seberangan manten dia. Burangan segala mogok atuh mut, jaba bengkel jauh engge ngadorong leuseuh. Aduh, kukut segala payah. Haji, bener sih Haji. Aing suka suka bongbong can mandi kes di banjur. Siapa yang lembang temake mata? Siapa yang kering nyiram kembang? Kenaan mang? Aduh, mang lem. Iya motor amang kali mogok. Aduh, motor amang aduh naon merenahan ku amang si tempuan busi nama. Itu imah dehnya. Imah buset, berkosong lem aduh. Kumnya, aduh, mau nak murunan, macam ngentok, aduh, kenyang. Lupa ngempokin coba, aduh, emang kuat kecil, gue berat. Kesang di imah, ampun, teng, ya. Coba buru-buru. Lalu ada yang kayak buru-buru, dari angkat sekolah. Tuh, coba, aduh, dengan. Nah, Dem. Oh, bensinan, geningan, man. Kenapa temen nyamangnya, aku alih dibesarkan, ya. Dem, besiin kaburangan, mari sekolah, Dem. Iya, iya, kunci nak, Dem. Aduh, atasan kamang nanya pedak. Oh, Dem.
Kalau bayangin sih, kurus sepeda. Ah iya tuh berapa kurus sepeda itu? Mangkasep, mantan. Baraha? Iji. Cuma doang. Ah, di palestikan ya. Saya bawa lakuan atuh. Saya emang mogok. Mangkasep. Gitu. Tapi Alin tibang bogor di 2000 mang. Saya kajen lah. Kayaknya gampang ya. Aku ngasih Alin. Manang bensin ya. Ayo Lim. Ayo mang. Mana mau kaburangan Lim? Kalian mau bensinan, emang perempuan pusing itu. Padahal mau bensinannya. Alim buru-burunya mangnya, dek mangkat sekolahnya. Mang Alim tilanya. Lim. Si Alim. Pak, atuh Alim tuh pernah yang sekolah, Pak. Iya, kan orang lain juga sama sekolah, Mamen. Assalamualaikum. Anak-anak, sebelum pelajaran dimulai, seperti biasa, Bapak akan absen terlebih dahulu. Iya, Pak. Aan. Hadir. Adinda. Hadir. Ahmad. Hadir, Pak. Alim. Aan, ya, kamu tahu nggak si Alim kemana? Nggak tahu, Pak. Aduh, eta si Alim. Geus teu sakola di wae budak teh. Tilu poe berarti jeung poe ieu teh ya. Kudu disusul lima ka imah narik carana mah. Mana itu ya? Sugina. Arek ieu moal ulin ka itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinarion ya Pak Guru aya naon? Ah, punten, Mbah. Mohon sami-sami. Mangga salik. Mangga salik Pak Guru. Duh, punten ieu patempatanna ge. Ah, wios sami wae, Bah. Duh, Bah punten ya, ngaganggu. Wios Pak Guru. Kumaha Abah da, Mang? Alhamdulillah. Aduh, hapunten ieu teh Pak Guru, ieu teh da nyarios-nyarios, hate mah asa sebelakan gitu aya naon nya teh si Sinarion.
janten kieu ieu teh bah. Mohon. Ari anu kahiji nama meureun abdi bade silaturahmi ka abah hadieu. Hatur nuhun Pak Guru, hatur nuhun. Satrasna ieu teh aya carioskeuneun ka abah teh. Mangga. Ngeunaan si Alim. Kunaon tah Pak Guru? Jadi si Alim teh tos tilu dinten teu aya we ka sakola bah. Ya Allah, ya Robi, Pak Guru, anjeunna teh da unggal enjing main di tuae, ka sakola teh ngandung, ka pan abah mah da terang gitu nya. Itu Pak Guru. Janten ari ti bumi na mah angkat wae nya bah. Angkat wae setiap enjing oge gitu. Ka mana nya si Alim? Margi tos tilu dinten ieu bah. Astagfirullahaladzim. Teu ayana teh gitu. Budak, ya Allah, ya Robi. Coba wengkin atuh pami aya uih mah ditalek ku abah. Ya mudah-mudahan aku abah bakal ditalek ka tanggung waler abah. Mohon. Gitu. Tapi satu acan abdi hapunten dia nya. Teu sawios Pak Guru, teu sawios. Hatur nuhun oge abah kitu tos kasumpingan ku Pak Guru jadi terang. Mohon. Anu satrasna meureun ari bade ujian mah eta teh geuning bah. Sok aya bayaran. Gitu. Oh, laras. Margi upami Alim cacan bayaran, hawatos teu kenging ngiring ujian gitu, bah punten gitu ka abah ieu mah abdi nya. Duh, abdi bade pamit wae atuh nya. Oh, mangga atuh hapunten wae ieu teh cai-cai acan. Wios, mangga. Abdi pamit nya wae ya. Mangga. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haji teh aya wae sabab kudu nyiram geuninganan. Kepikiran abah teh keur baluang ka sieu lah. Ya heula sagampang sugan aya nyiram mah lah. Nyuling geus heula ayeuna mah. Supaya hate tenang gitu lah. Mana bah Alim ya eueuh. Wae titah nyiram galah eueuh. Aya suara suling bobok keur nyuling di saung tah. Wah, wae digebrag. Hei. Kumaha si Bah Alim? Titah nyiram kalah susulingan di saung. Duh, ampura we Pak Haji, ieu teh da. Lain masalah hampur-hampur Abah Alim, ieu kedenge ka alak kacang uing. Moal jadi duit ieu ka aduh ampun tingan. Ngertos ieu teh Pak Haji margi ieu teh emutan Abah teh da nuju pajaruat kieu ieu teh mikiran anak ieu teh gaduh artos kangge bayaran SPP. Emang kitu sakola keneh teh si Alim? Alhamdulillah sakola keneh Pak Haji. Titah eureun sakola mah geus bantuan nyiram ieu itu kacang panjang gedung panen ieu urang. Buset dengan moal ka ala ieu. Kumaha atuh dah hawatos atuh budak bade ujian mun tiasa mah nya bade nambut artos kitu Pak Haji. Pagawean ge Abah Alim mah can bener geus sagala nginjem duit. Daripada diinjemkeun mending kuing diaur-aur duitna ge. Kumaha atuh abdi Pak Haji. Yo, ayeuna mah kieu bah. Ayeuna mah mending pagawean bereskeun heula daripada dipotong gaji. Iya atuh. Heeh. Iya Pak Haji, mangga. Kalah nyunyuling mending kitu. Punten Pak Haji, ampunten bener. Mun ngeunaheun leuheung nyulingna tapi di denge-denge masih pelem. Alhamdulillah, ya Allah, ya Robi, nyiram teh para tosreng se, euy. Mun bade-bade ngareuyeuh. Uih we, sugan, mudah-mudahan atuh Pak Haji tersalim masihan artos ngge bayaran si Ujang. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba bapak ada ngomong saling helak coba. Ini apa kenapa? Dia kelana aja coba. Kenaan mbah? Abah rek ngomong. Sing jujur mana? Sekolah nepi tara. Nepi bah. Pan sekolah nepi wae. Jujur mana teh? Aing gak didik anak tua lagi jujur. Bohong apa benar? Sekolah tara nepi. Benar tak? Benar bah. Benar-benar kaliwatan maneh hirup. Maneh sing eling, jeung sing hideung, sing nyaah ka kolot. Maneh mah moal nyaho biasa kolot nang timana-timanana. Abah mah tepi ka istilahna suku di jeung hulu. Hulu ge di jeung suku. Saking naon eta teh? Saking nyaah ka anak. Leuhung we atuh. Abah geus kolot teh geus rempong. Boga jimat teh hiji-hiji na maneh. Sing jadi jelema kos batur atuh Lim. Sing ingat ke almarhum indung maneh. Abah teh sedih. Sing ngawarok kana jadi kolot, sing ngadenge kana jadi omongan kolot. Dengekeun omongan kolot tah. Regepkeun. Lamunhan jadi jelema. Kolot embung ngadenge anak teu paruguh. Pergaulan anak jadi preman. Buka kolot teh seuning hirup teu boga. Tapi saking semangatna tah ngadidik anak teh. Waalaikumsalam, Sep. Aduh, kenal atuh, Ki? Biasa ieu bara laki ya, deket ieu mah. Aduh. Iya dah, Ki dah. Aya naon? Nek kasih Alim aya wae. Alim acan uih. Acan uih. Aduh. Gue enggak asa katulungan pisan ku si Alim. Haha, teu bisa kaya naon budak teh. Nya dicaritakeun mah abi teh kan di imah teh. Paeh motor teh kitu. Mogoknya. Oh, mogok ayo we. Di gejusannya di telah teragen hirup didorong we kopi teh. Ya Allah. Jauh banget pokoknya jauh kali itu kadiyo. Ditotowang ta. Wah pokoknya mau gue gobrot kesang. Ayah si Alip. Allah, gara-gara nama Eta. Emang gue naon gitu ki? Awurna maka cak pak guru macam nak kelebat ya. Ya Allah, ya Robi jadi kio nyasepnya. Oh, abah teh jadi ngerasa salah gitu, Sep. Anak saya budak disek-sekan, rupanya ku abah teh. Meureun si mana horeng, tigerang naman nulungan aset, meureun gitu, ya, Sep. Ya, gitu tuh, Ki. Abi bade ngeruyuh, ya, Teh. Mana mah hatur nuhun pisan, Ka Alim, gitu. Lah disesewai bageur, Alim, Teh. Ya, abi bade ngitip. Oh, nyari mari turut bensin, ya. Ampunnya tuh cai-cai aja, Sep. Gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tim ampura abah jang, abang kesenyarekan ke hidup jang, abah ngerasa salah. Ya Allah, ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Moga we anjeun atuh jadi pinulung ya. Abah ya perlu. Ya, kedap. Sok teh Abah. Ari anjing teh lebat teh sakola. Lebat.
pun masalah SPP. Alhamdulillah, Abah boga pendeman ya. Dibayarkan we nya. Alhamdulillah. Ya, ujian supaya ngiringan ujian. Emang Abah gerbacis di mana? Bubu. Abah teh tadi nama kau pohokeun. Ya, mana aku teh gaduh. Yang jeleng. Ieu mah ku Abah dikebuatkeun. Alhamdulillah, Lin. Allah atas ingatan ke diri kurang. Mudah-mudahan we ieu sing cekap kami bayangan SPP. Supaya ngiringan ujian, Jang. Karena kebayar kenyanyangnya. Sukses jan. Bapak ukur tiasa doa. Alin ieu kumaha sih? Anu mana? Iya. Pa, jadi iya jalana nu iya, jeker soalan nu iya tangke, terus anu soal selanjutnya, ayo didik lah. Iya, sudah lulus. Alhamdulillah, lulus. Mata kaget. Lin, dipanggil ku guru, dipiwarang ke kantor. Oh, nya kenapa? Nya tuh. Alhamdulillah, saya sangat mendukung sekali atas kegiatan anak-anak muda di sini. Semoga aja terus berlanjut, lebih berkarya gitu aja. Amin. Poho ya itu manual ya. Wan tampilingan kuannya. Di desa.